Welas Asih, Dianti, Karya, Wina Melani. Corona, virus letik, tebenang di tilik-tilik, dipikasiun sakabeh jalma, jadi mamala saalam dunya. Lengkah urang jadi aranggang, pajarau jiga nu embung wau, matak sedih urang jadi hese panggi, diparentah cicing di imah nyingkahan wabah. Gedong-gedong sakola kosong, kelas ukur di wawaas, sorabel jeng abrulan budak sakola jadi kasono nu hese undi popoho. Urang nyaksian mangrebu jiwa palastra nu leungiteun indung jeung bapa, nu leungiteun dulur baraya, cimata nu jadi saksina. Nun Gusti, muga manusa tiasa nyandak hikmah tina ieu wabah, gera angkat ieu panyawat nu matak walurat, antara doa jeung cimata. Welas Asih Gusti, nu Dianti.